Di mana rusuhan gitu, Iping? Eta di rumah sakit, Kai. Rumah sakit, meureun sia teh rumah sakit. Eta rumah sakit. Aya naon di rumah sakit? Aya dokter, aya suster, anu lobana mah anu gering. Maksud urang teh aya urusan naon ke rumah sakit? Pan eta pabajikan urang ngajuru. Oh, Nyi Edah teh ya? Eta Nyi Edah pabajikan urang. Nah, bet ke rumah sakit. Lain dek kaparaji. Alhamdulillah oge karek 8 bulan. Udah ngomong nama, cek dokter oge, temperatur. Naon? Temperatur? Prematur meureun sia teh. Tah eta cenah mah orokna oge dituna di kompresor. Kompresor? Naon? Inkubator meureun sia teh. Teuing pokona mah kitu we. Tapi salamet dua nana. Uguh inung nama pendarahan, kudu transmigrasi, bubuhan. Beak 2 labu. Transfusi meureun, lain transmigrasi sia mah. Ari orokna kumaha? Panas puguhan. Tadi oge diasupan tespen kanu kelekna. Sugan we orokna teh sutet. Lain sutet sia teh, step meureun. Nah, orokna bet prematur. Teuing cenah mah inungna loba teuing ngadahar mih. Mih ayeuna teh loba teuing make formulir. Lain formulir, formalin sia. Duh, salah wae ngomong kuring teh. Ari eta pamajikan dibawa ke rumah sakit mana? Eta di Cicadas, rumah sakit Tante Yusuf. Santo Yusuf meureun. Geus lieur. Jig balik ah.